ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin pengawasan rahimani wa rahimakumullah. Kajian kita Ushul Fiqh Sunnah karya Syekh Abu Malik rahimahullah taala tentang bab masih bayan bab sujud sahwi anu mana bahwa poin pembahasan pertama timbul sebuah pertanyaan, hal yasjudu lisahwi al-masbuk ma'al imam, apakah sujud sahwi al-masbuk ma'al imam, makmum masbuk beserta imam? Nah, makmum masbuk oke sujud sahwi beserta imam. Periode diwuninga makmum kapal kedua aya makmum muwafiq aya makmum masbuk gitu. Ari makmum muwafiq adalah makmum anu mengikuti imam secara paripurna gitu. Mengikuti di awal dimulai takbiratul ihram imam eta muwafiq gitu. Adapun makmum masbuk adalah idza adraka rajul ba'da sholatil imam, di mana-mana seseorang menemukan sebagian karena sholat imam, itu makmum masbuk gitu. Mengikuti di awal itu makmum masbuk. Nah, dia di mana-mana seorang menemukan sebagian karena sholat imam gitu ya. Wa alal imam sujud sahwi, sedangkan imam agaduhan tuntutan bikin sujud sahwi. Paling ulama fihi arba'atu aqwalin, maka para ulama dina permasalahan dia terbagi karena opat pendapat. Dan mengenai seseorang anu menemukan imam atau menemukan karena sebahagian sholatna imam, terjadi perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Ikhtilafal ulama fi miqdaril idrak alladhi yalzamu bihi mutaba'atul imam bi sujudi sahwi. Para ulama parantos berbeda pendapat mengenai ukuran si makmum masbuk tersebut karena menakan sebahagian salatna imam gitu. Anu ngamisikeun si makmum masbuk tersebut mengikuti imam yakni sujud sahwi gitu. Pertama, menurut jumhur ulama, menurut mayoritas ulama, idza adraka ma'ruknan qabla sujudi lis-sahwi, di mana-mana si makmum masbuk tersebut gitu, menakan satu rukun kasih imam sebelum sujud sahwi, ujiba mutaba'atuhu, maka wajib bikin si makmum masbuk tersebut gitu. Sawaun wajib bikin makmum masbuk tersebut nuturkeun imam, yakni miluan karena sujud sahwi. Sawaun kana sahwu qabla al-iqtida aw ya al ba'dahu, sarua bae nah pohona imam teh qabla al-iqtida sameme si makmum masbuk tersebut mengikuti imam aw ba'dahu atanapi sesudah. Patokanna saur jumhur ulama mah gitu ya, bahwa si makmum masbuk tersebut menakan satu rukun weh, menakan imam masih keneh menemukan satu rukun. Misalnya imam teh menuju tasahud akhir teh rukun salat, satu rukun kaburu gitu, rukun pilihna tasahud akhirna takkan menakan sabjani si imam tersebut sebelum sujud sahwi. Misalnya imam teh ngalaksanakeun sujud sahwi teh sebelum salam,
seseorang sumping gitu. Ternyata imam teh nuju tasahud akhir, berarti atas si makmum menakan satu rukun tah beserta imam, berarti si makmum punya tuntutan mengikuti imam sujud sahwi. Sok sanajan si makmum tersebut teh teu apal dina naon mimitina gitu. Jadi sujud sahwi gitu. Dan temiluan ti mimiti gitu. Tah eta patokan ti jumhur ulama mah itu patokan minimal ti mayoritas para ulama. Lamun si makmum tersebut bisa menemukan imam minimal bisa bebarengan jeung imam minimal satu rukun gitu. Saur pendapat jumhur ulama, sehingga si makmum tersebut wajib mengikuti imam sujud sahwi gitu, mutabatul imam. Sok sanajan kan manehna teu apal dina naon, da datangna ge kejadian lupa na imam geus memeh manehna mengikuti makmum, mengikuti imam si makmum tersebut. Adapun menurut pendapat ulama mazhab Maliki sebagai wawasan, menurut pendapat ulama mazhab Maliki idza lam yudrak ma'hu rak'atan lam yasjud gitu. Saur ulama mazhab Maliki mah lamun si makmum tersebut henteu menakan satu rakaat beserta imam lam yasjud, maka si makmum tersebut teu kudu miluan sujud sahwi gitu. Begitu imam sujud sahwi teh langsung we manehna nuluykeun kana kekurangan salat si makmum masbuk tersebut, terkecuali lamun mendapati imam babarangan jeung imam mendapati satu rakaat. Patokan satu rakaat teh nyaeta tina ruku gitu. Bisa milu ruku jeung imam gitu. Bisa kabur ruku jeung imam teh tadi hitung satu rakaat. Jadi patokan ti ulama mazhab Maliki mah lamun bisa mendapatkan berjamaah jeung imam satu rakaat, yakni kadinyana teh itu manehna bisa milu ruku jeung imam. Tah lamun begitu berarti punya tuntutan kudu mengikuti imam, yakni sujud sahwi gitu. Adapun saur jumhur ulama mah gitu, saur jumhur ulama mah ujang-ujang mengikuti imam satu rakaat gitu. Dalam kaburu kene satu rukun we. Anggar punya tuntutan kudu mengikuti imam, yakni sujud sahwi gitu. Ieu mah terjadi patokan dina kecap ida ada rokal imam ba'da rakaatin gitu. Bahwa di mana-mana seseorang menemukan salatna imam gitu, sebahagian salatna imam. Penafsiran pertama di jumhur ulama sebahagian salatna imam teh yakni menemukan minimal satu rukun gitu, satu rukun beserta imam. Adapun saur ulama mazhab Maliki teu kudu mengikuti imam sujud sahwi, terkecuali lamun si makmum masbuk tersebut mengikuti imam satu rakaat, yakni datang kadinyana masih kaburu ruku beserta imam. Sok sanaos salajengna anggar bahwa mengenai si makmum masbuk gitunya, yakni makmum masbuk anu mengikuti anu menakan karena sebahagian salat imam untuk mengikuti timimiti gitu. Mengenai mengikuti sujud sahwi walina imam terbagi karena 4 pendapat. Al-awwal pendapat pertama yasjudu ma'al imam summa yaqumu liyaqdima alaihi. Yasjudu ma'al imam summa yaqumu liyaqdima alaihi. Pendapat pertama yakni pendapat Asy-Syafi'i, Imam Atha, Imam An-Nakhai, Imam Hasan, Imam Ahmad, Abu Sa'ar, Abu Hanifah sareng ashabna. Yakni si makmum masbuk tersebut sujud beserta imam gitu. Mengikuti sujud sahwi. Tah geus kitu mah summa yaqumu liyaqdima alaihi. Ari geus kitu mah geus mengikuti sujud sahwi beserta imam tuluykeun we kakurangan salatna teh. Teu aya sujud sahwi deui keur dirina. Ieu mah simpel pendapat pertama mah gitu nya. Bahwa pikeun si makmum masbuk kudu nuturkeun imam yakni sujud sahwi. Ulah sampai ka ari imam sujud sahwi manehna nangtung gitu nya. Nangtung nuluykeun salatna teu mutabaatul imam. Saur pendapat pertama sakaliri bahwa seorang makmum masbuk berkewajiban mengikuti imam yakni sujud sahwi. Geus beres sujud sahwi tuluykeun pan kurang rakaatna makmum masbuk manehna tuluykeun sampurnakeun rakaatna. Asani pendapat kedua yakdi
summa yasjudu lisahwi imamihi. Saur pendapat kedua mah itu yakti teu kudu nuturkeun imam sujud sahwi. Saur pendapat kedua begitu imam sujud sahwi teh dangaranna ge makmum masbuk manehna mah gitu. Yakti artinya yakti teh lanjut we teu nuturkeun imam sujud sahwi. Naon sabab dan nutuhana ge imam lain manehna nangtu da mau masbuk kan ditingiringan mimiti gitu. Yang dituluykeun salat ngan engke summa yasjudu lisahwi imamih cenah kitu nya. Ngan pedah manehna engke sujud sahwi. Gitu sujud sahwi karena pohona imam gitu. Taya manu kadua mah sapertos kitu, lamun imam sujud sahwi teh tuluy gana maneh manuluykeun rakaat manehna mah ngan engke manehanana jadi sujud sahwi. Nah sebelum salam ataupun setelah salam karena lupa na imam. Qala Ibnu Sirin wa Ishaq bin Rahawayh. Ieu pendapat Ibnu Sirin, Ishaq sareng Ibnu Rahawayh gitu. Pendapat kedua seperti itu. Asalis katiluna pendapat katilu yasjudu ma'al imam summa yasjudu ba'da firaghihi minas shalah. Saur pendapat anu katilu seseorang makmum masbuk yasjudu ma'al imam sujud sahwi beserta imam. Sujud sahwi beserta imam summa yaqdi tuluy we sujud sahwi gitu mah tuluy ke salatna sabab manehna mah kan kurang da makmum masbuk gitu. Tangke summa yasjud ba'da firaghihi minas salat tuluy we oge sujud sahwi deui manehna teh ba'da firaghihi minas salat sabada rengse tina salat. Jadi atuh makmum masbuk mah dua kali sujud sahwi saur pendapat katilu mah gitu nya. Pertama nuturkeun imam sujud sahwi teh gitu nya. Tangke we sebelum salam manehna ataupun setelah salam sujud sahwi deui gitu nya. Wa huwa madhhab Syafi'i, inilah madhhab Syafi'i. Saur madhhab Syafi'i mah gitu makmum masbuk teh lamun imam poho teh gitu nya. Manehna liyah nuturkeun imam sujud sahwi, engke oge manehna sebelum saya salam sujud sahwi deui sih gitu makmum masbuk. Jadi dua kali sujud sahwi, dua ulihan gitu. Pertama sujud sahwi jeung imam, kaduana sujud sahwi maneh secara pribadi. Kaopatna pendapat kaopat saha opat kawal in sajadal imam qabla taslim sajada ma'hu. Lamun imam sujud sebelum salam sajada ma'hu, maka si makmum masbuk oge milu sujud beserta imam gitu. Lamun si imam sujud sahwina sampai salam. Tapi wa in saja ada ba'da taslim qoma. Tapi lamun imam tersebut sujud sahwina setelah salam dilaksanakeunana, maka si makmum masbuk mah qoma yakti salat summa yasjuduha. Tuluy we salat teh teu nuturkeun imam sujud sahwi gitu. Ngan pedah ke manehana sebelum salam sujud sahwi gitu. Tapi saur pendapat kaopat mah saur pendapat anu terakhir tergantung bahwa lamun si imam sujud sahwi sebelum salam berarti makmum masbuk oge mengikuti imam sujud sahwi. Lamun imam ngalaksanakeun sujud sahwi setelah salam berarti si makmum masbuk lanjut teu kudu nuturkeun imam sujud sahwi. Upamana sujud sahwi ya sebelum di akhir salat gitu nya. Karena lupa na imam. Wa huwa madhhab Malik wal Auza'i wa Lais wa Ibnu Sa'd. Ini adalah pendapat Imam Malik, Auza'i, Alais sareng Ibnu Sa'd. Mana pilihan sahih fiqh sunnah tina penopat kaul eta kultu saur Abu Malik rahimahullah wa wala ala hadal akhir wal aqrab. Barangkali pendapat anu terakhir ieu wal aqrab yang lebih dekat. Saur Imam Malik saur Abu Malik taala penyusul sahih fiqh sunnah cenderung kana pendapat anu terakhir namanya. Karena dawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam inna imam liyutam nabihi wa idza sajada fasajadu. Imam dijadikan hanyalah untuk diikuti di mana-mana imam sujud maka makmum oge sujud gitu ya. Janten aya pendapat anu kaopat mah lamun imam sujud sahwina sebelum salam dituturkeun gitu ya. Adapun lamun imam sujud sahwina setelah salam lanjut bagi makmum masbuk gitu. Catatan makmum masbuk anu teu nuturkeun imam di awal gitu.
Nah memang manehna anggar sujud sahwi gitu. Jadi akhir salatna baik sebelum ataupun sesudah gitu. Eta pendapat nomor 4 janten terbuka dengan permasalahan ieu teu aya ittifaq gitu. Teu ittifaq tapi maidadul ijtihad anu simpel mah anu pendapat anu pertama tadi gitu. Pendapat anu pertama mah mana mamu masbuk nuturkeun imam wae gitu. Nuturkeun imam secara kul gitu lamun imam sujud sahwi manehna ge teu kudu sujud sahwi deui tah ieu simpel mah pendapat pertama gitu. Nyata pendapat Asy-Syafi'i atau An-Nakhai, Al-Hasan, Imam Ahmad, Abu Sa'ad, Abu Hanifah gitu. Jadi manehna teu kudu sujud sahwi deui si mamu masbuk cukup bae barang jeung imam. Nah salajengna idza sahal ma'mum khalfa imamihi di mana-mana makmum poho di belakang imamna gitu. Keur salat berjamaah poho si makmum teh gitu. Mata disebut makmum oke berarti salatna teh berjamaah gitu. Tah kumaha lamun makmum poho nanti di belakang imam lain imam. Idza sahal ma'mum khalfal imam fa inal imam yuhmalu anhu sahwahu. Di mana-mana makmum poho di belakang imam maka saestuna imam menanggung karena pohoana makmum. Walaisa alaihi sujudu lisahwi maka teu aya tuntutan pikeun si makmum sujud sahwi. Lamun poho si makmum sabab ditanggung ku imam cenah indah syariatul ilmi minal a'immatil arba'ah wa ghairuhum wa ghairihim. Menurut pendapat mayoritas jumhurul ulama kaseseueuran para ulama di kalangan imam anu opat sinarang anu sanesna gitu. Ari makmum anu pohona teu aya sujud sahwi eta mah pohona makmum ditanggung ku imam. Cenah kitu saur pendapat mayoritas para ulama. Anjeunna berpegang kana aranjeunna itu umumna berpegang kana hadis marfu kata piti Uti Umar kata piti Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa alaman khalfal imam sahbun. Teu aya pikeun jalema anu ngamakmum di belakang imam sahbun istilah poho keur makmum mah. Sabab pain sahal imam fa alaihi. Maka lamun anu pohona teh imam fa alaihi maka berat keur imam. Wa alaman khalfahu as-sahwu. Wa alaman khalfahu as-sahwu jeung berat ka imam jalma anu poho di belakang imam. Jadi imam menanggung jawab kesalahan pribadi oke menanggung jawab kesalahan. Menanggung jawab poho ana pribadi oke menanggung jawab poho ana makmum. Wa in saha khalfal imam maka lamun poho di belakang imam falaisa alaihi sahbun maka henteu aya istilah poho wal imam kafi. Henteu aya tuntutan tina poho tersebut sebut wal imam kafi karena imam anu mencukupi gitu nya. Taya berpegang karena hadis ieu gitu sehingga lamun makmum poho mah teu aya tuntutan naon gitu nya. Dina hatosan teu aya tuntutan pikeun sujud sahwi. Saur mayoritas para ulama ngan kadah lakin aku dhaifun memang hadis nama lemah layasih itu sahih lakin alaihi amal indal aksarin tetapi kebanyakan para ulama mengamalkan hadis tersebut sebagaimana akhrajahu Daruqutni wal Baihaqi di takhrij Imam Al-Qurtubi sareng Al-Baihaqi termasuk qultu saur saya Malik rahimahullah madhabul jumhur arjah pendapat madhab mayoritas para ulama ieu arjah anu lebih unggul gitu nya. Artosna bahwa ari makmum mah gitu ya. Teu aya istilah poho dina hartosan teu aya tuntutan sujud sahwi. Sebab posisina ge nuturkeun imam gitu ya. Salajengna sifat sujud sahwi mengenai sifat tata cara sujud sahwi, kriteria sujud sahwi. Sujud sahwi sajadatani sujud sahwi kedua kali sujud ka sajadatani birraqatin tamaman. Itu beda seperti dua kali sujud dina satu rakaat tamaman secara sempurna. Tadi itu kriteria sujud sahwi itu beda seperti dua kali sujud dina satu rakaat secara sempurna.
Kumaha yukabbiru inda kulli khafdin, bertakbir inda kulli khafdin setiap kali meluncur sujud. Wa rafa'a oge dina cangkat dina begitu meluncur sujud takbir, cangkat dina sujud oge takbir seperti halnya urang salat biasa gitu eta nama. Kriteriana summa yusallimu kemudian salam. Sawaun kana as-sujud qabla taslim aw ba'da. Sarua bae naha sujudna teh samemeh salam, sujud sahwina teh aw ba'da atanapi dilakukan setelah salam. Kumargaya dua cara di Rasulullah SAW. Rasulullah pernah sujud sahwi, melakukan sujud sahwi sebelum salam, pernah juga dilakukan setelah salam. Ngan sadayana oge kitu, diawali ku takbir dina meluncur sujudna, cangkat tidak sujud oge bertakbir, kemudian diakhiri ku salam gitu nya. Anu mana bahwa posisina di antara dua kali sujud eta seperti biasa aya duduk di antara dua sujud gitu nya. Aya duduk di antara dua sujud. Oke, dina terakhir biasa bentuk duduknya adalah tasyahud akhir, duduk tawaruk gitu ya, duduk tawaruk kemudian salam. Sok sanaos teu aya tuntutan bacaan duduk di antara dua sujudna, teu aya tuntutan bacaan tasyahud akhir. Teu kudu ngan baca tasyahud akhir langsung we salam gitu nya. Ngan badah dina begitu dina sujud anu dibacana saur sapalih nyata membaca subhana man la yanu wa la yasu. Saur sapalih deui seperti dina sujud biasa yani subhana rabbiyal a'la misalnya wa bihamdi. Mengenai bacaan. Adapun dalil takbir, paman takbir, adapun dalil ayana takbir dina melakukan sujud sahwi gitu. Hadis katampi ti Ibnu Bujainah falamma atama sholatahu tatkala nyempurnakeun kana salatna sajadah sajadataini maka sujud dua kali sujud. Nabi sallallahu yukabbiru fi kulli sajdatin, Nabi sallallahu sujud dina bertakbir dina setiap kali sujud. Wa huwa jalis qabla an yusallima, sedangkan dina posisi duduk qabla an yusallima sebelum salam, bahada qabla salam. Saya dalil ramah gitu. Adapun mengenai setelah salam sami eta oge gitu. Begitu meluncur sujud teh mengucapkan takbir, cangkat dina sujud mengucapkan takbir, ieu mah hadis dina hadis Abu Hurairah gitu nya. Eta mengenai sifat sujud sahwi salajengna hal yasjudu as-sahwu takbiratul ihram, hal lisujud disahwi takbiratul ihram gitu nya. Nah pikeun sujud sahwi ayat takbiratul ihram gitu nya. Hartosna lamun sujud sahwina dilaksanakeun setelah salam gitu nya. Ayat takbiratul ihram berarti seperti memulai deui gitu nya. Dohirul hadis, dohirna hadis anahu yaktafi bitakbir sujud gitu. Wa bihi qala al-jumhur. Ya jawab laranana dina dohirna hadis cukup ku takbir sujud teu kudu takbiratul ihram deui. Wa bihi qala al-jumhur, dan berpegang teguh karena pendapat ieu mayoritas para ulama. Saur jumhur ulama, saur mayoritas para ulama, lamun seseorang sujud sahwi ngalaksanakeun sujud sahwi setelah salam gitu. Seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis Dzul Yadain gitu kan, hemut hilap gitu. Hilap teh hemutan di salat tetuan gitu. Begitu salam rengset dina salat asar gitu. Dzul Yadain pan usul gitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatna kirang sehingga narosna nah salatnya diringkas gitu. Pada jadi 2 rakaat atau Nabi hilang pangresana Rasulul Yadain. Rasulullah betul-betul hilang. Tah sehingga anjeunna kaselang mangkani kaselang ngobrol gitu ku perkarasan gitu langsung berdiri deui ditambihan 2 rakaat. Tah teu takbiratul ihram nuluykeun we nuluykeun salat anu tadi da karek 2 gitu nya. Tah sehingga lamun sujud sahwina dilakukan setelah salam oge, makanya dilakukan sujud sahwi setelah salam gitu ya. Assalamualaikum. Tayoge henteu kudu takbiratul ihram deui, cukup dengan takbir sujud gitu. Sahur pendapat mayoritas para ulama. Sok sanaon wilayahan karena pendapat Imam Malik. Kayak Imam Malik takbiratul ihram deui.
Nah salajengna wa amat taslim ba'da sajdataini, adapun membaca salam setelah dua kali sujud, bahwa sabit fi khabari dil yaden, ini parantos tetep dina hadis dul yaden wa hadis Ibnu Mas'ud ani Nabi sallallahu dina hadis Ibnu Mas'ud. Dia menjelaskan bahwa sifat sujud sahwi teh pertama-tama bahwa ada sujudna mah seperti sujud dina salat gitu ya. Rukun sujudna gitu ya. 7 anggota sujud kudu antal gitu ya. Tetap seperti sujud salat ngan pada diawali ku takbir dina meluncur sujudna cengkat dina sujudna takbir gitu ya. Kemudian bacaan dina sujudna seperti bacaan dina sujud salat. Tapi aya anjuran cenah bacaan khusus subhanaman la ilaha illallah. Seperti Imam Ahmad mah adalah menganjurkan seperti bacaan sujud salat jadi subhana rabbiyal a'la gitu. Duduk di antara sujudna duduk iftiras gitu. Duduk di antara dua sujudna duduk iftiras. Daya tuntutan bacaan naon gitu ya. Kemudian lamun ke duduk terakhirnya duduk nantah sama duduk tawadhu gitu. Seperti duduk tahiyat akhir nah maca tasawuf tekedah gitu. Ngan pedah dituntungan ku salam gitu. Tah mengenai dituntungan ku salam dalil teh parantos tetep dina hadis dul yaden sareng hadis Ibnu Mas'ud gitu. Begitu beres sujud sahwi teh maca salam gitu. Ya mah dalilna dina hadis dul yaden sareng Ibnu Mas'ud. Nah, pertolongan hal ya tasahadu ba'da sajadatai sahwi. Nah, membaca tasahud setelah sujud sahwi, dua kali sujud sahwi. Karena di posisi duduk nama, posisi duduk tawaruk, ayat dua kan duduk, ayat duduk iftiras, ayat duduk tawaruk. Duduk iftiras mah, yakni duduk di antara dua sujud atau nabi duduk tasahud awal. Eta namina duduk iftiras ngampar gitu. Adapun duduk tahiyat akhir mah namina teh duduk tawaruk. Tah sujud sahwi beres dua kali sujud dudukna teh duduk tawaruk gitu, duduk tahiyat akhir. Tadi dinya nah tahiyat deui gitu nah maca tasahud deui gitu. Tali ahli ilmi fi hadil masalah arba'atu aqwal. Memang para ulama dina masalah ieu terjadi karena obat kawal gitu. Teu aya kata sepakat gitu palihan deui. Asauha annaha atau terbuka di masalah ieu mah asauha annahu la yatasahad ba'da sajdatai sahwi li adami subutihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anu paling sahih sallallahu sunni annahu la yatasahad teu kedah tasahud akhir deui gitu, teu kedah maca tahiyatul deui gitu. Ba'da sajdatai setelah dua kali sujud sahwi. Naon alasanna li adami subutihi ani Nabi sallallahu alaihi wasallam karena daya keterangan anu sahih di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah dua kali sujud jadi double maca sujud sahwi deui gitu. Jadi dua kali jadi double itu tahiyat teh maca tasawuf teh kitu gitu. Keterangan gitu atas kan tadi oke terus maca tasawuf beres rangsa tasahud diakhiri sujud sahwi. Tahnis beres sujud sahwi teh tasahud langsung we salam gitu. Tanya pendapat anu paling sahih sok sanaos aya pendapat sanes kumargi dia ge diajekan aya opat kawal gitu. Tah eta mengenai kriteria sujud sahwi sangat gampil gitu. Sebab praktek sujud nama seperti sujud dina salat gitu. Anu mana lamun dina salat sujud teh dua kali kan gitu. Ngan pada anu aya bacaan teh bacaan dina sujud wungkul duduk di antara dua sujud teh kedah aya bacaan khusus gitu dia ge. Engke kana duduk tahiyat akhir teh kedah baca tasawuf deui langsung we salat. Sampai parantos diuraykeun mengenai dalil ngucapkeun takbirna gitu. Enten kedah ucapan takbir sujud Allahu Akbar sok sanajan sujud sahwi cengkat dina sujud Allahu Akbar sok sanajan sujud sahwi eta dalilna parantos sabit parantos tetep dina hadis dul yaden kan diantaris. Kemudian diakhiri dengan membaca salam. Rupina para wali sadaya bisa kita mudah-mudahan aya manfaatna terang
sulit untuk berdoa kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi